Najan ayah kerganti mah mau acara nyengang jena mau acara sarang neng awal nyerita ngarik ngabela kurang subang anu balalakeun aya teu ningat aya nyetan mah ampun kurang giri harja kula kunaon teu aya sumping mata kesel ngejeng-ngejeng mainan serire pondong kawe siri hati embung namun nekia eta salawasna mi cinta tayang kartina pasimpai udara telina acis anu pakeun aya masih ni kosong simang sang Gatot Kaca Wiya manah riyasanata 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 Raden Gatot Kaca iki di payunan ku ingkang raka Raden dan terjalan Raden Jakatawa denira ngandika deh kumaha dina waktu ayeuna kan ye ulah wayana geus we tong dingkekeun deui ayeuna urang serang urang serang we Ki Adi urang dempangkeun kayaknya panginten urang kedah sabar heula dina waktos ayeuna. Margi teu acan aya pancen pikeun nyerang ti Kanjeng Rama. Teu acan aya sen kula. Atuh da tuman. Asa teu dihargaan. Oh, teu nyokan tenan kula. Ya iya. Pandawa sadayana parantos tutas dina nyamurna kalayan parantos tutas dina hukuman 12 tahun leuleuweungan di alas Kamiaka. Der, iya nagara Amarta masih kena dipertahankan. Sidik pan itu teh nagara Amarta teh hakna Pandawa. Hakna eta mah kulan. Denya. Deh. Eta teh menang hese capek susah payah pait getir lara balang sakna. Deh, laras kulan. Pandawa sadaya. Ya urang sadaya palaputrana mangnyeri hatekeun atuh. Atuh kantenan we.
da sepuh eta kulan. Batak oge kajun kene ayeuna urang sareng. Ayeuna urang sareng. Urang sareng. Jadi ulah geta sarupateun kulan. Ulah wae geta sarupateun kan. Deh, sae kulan. Margi eta geta sarupateun teh pagaweanana setan. Deh. Urang ulah kagoda ku kitu wae. Tu mani. Ulah. Ulah kapancing urang. Ulah kapancing. Geremet akan ikan, geremet ya akan ikan. Eh, atau satu. Tekaop. Dah, lamun ayat tos ayat senti, kan juga lama mau. Urang debakun sekalian ku akan ikan. Wah, ulah disini. Urang keratakun. Urang tabokun. Urang tekepun tabokan, tabokun. Antos ulah antos. Tah. Itu Kangjeng Rama keluar tuh. Tuh Kangjeng Rama keluar. Tuh. Kaulah nun Kangjeng Rama. Wayahna siapkeun sagala rupana tot. Kurawa demikeun nagara Amarta tot. Waduh. Tahnya wamikeun da mah udah mah wamikeun atuh. Oh, moal mah. Moal lu kitu mah moal mikir. Wayahna siapkeun tuh. Mangga Kangjeng Rama. Tang ayeuna mah parantos aya sen. Tangtos urang sadayana bakal dihurup, bakal dikepung waku buaya mangap. Ah, wasieun. Hayu. Ayeuna urang siapkeun tenaga jeung pikiran geuning. Mangga. Hayu geus. Ah. Wayahna siapkeun. Budak kamari sore der datang ka direk nyerang. Keun wae bapa nama. Hah? Ya, kulang. Urang ajar sia sanajan sia suan oge gagah sakti mandraguna cenah bejana si Gatot Kaca teh gagah. Bejana si Gatot Kaca teh geus dikeum di laut 3 minggu. Bejana si Gatot Kaca teh geus di godok dina kawah candra di muka. Dicampuran besi persani wajah perang tim aja saja mana aing mah sieun sia. Moal ngejat. Moal ngejat ku satu yang bae acur lebur papan karet tulis eueuh halangan ka aing. Percanten kula. Moal moal make lip aing. Wah, moal ditarajean. Sia. Moal di eskalator. Duh. Wani marangaku. Ora wani teuning apa kula nangkelan. Aci mulai titikak ka dijaya. Suram merata jaya merata. Orangnya kan sabuk yang tatu. Aduh teru ampar tiga. Tanpa sah tempat puluh nipah di tidak cincin. Dana meter jengkel. Dor yang nyawa. Singkir tenang, selesut dari wadah. Tuh, hei.
Woo!
bos. Tikar sih kata kata tikar. Terang. Saya ke Aden mah. Kabeh oge beset. Dempak kabeh oge. Dempak kabeh ku Citra Yuda. Citletik. Yuda. Yuda perang. Letik-letik. Letik-letik gede hutang. Wah, cenah mah. Moal sieun aya. Moal. Sanajan si Gatot Kaca geus sakti paraguna. Moal ditarajaan tak ku Citra Yuda. Letik-letik. Yuda. Yuda perang. Letik-letik. Letik-letik. Gede bobogan. Wah. Wah siun aing mah. Letik-letik. Sok saha sieun rek maju ka aing. Letik-letik keburut sieun. Hah? Ya. Tinggal ieu ieu nepi ka ramos-mos geus ya, ha? Wah, teu percaya. Percaya. Saha we nu datang ka dieu sok, hayang jauh. Teh. Ih. Saya. Deh. Kaulah Jakartawan. Deh. Jakarta. Jakartawan. Oh, Jakartawan. Ya, Jakartawang. Anak Sasya. Putra Kangjeng Rama Bima. Anak si Bima? Mun anak teh. Iya. Di mana sih ya? Di Sumedang? Sanes. Di Raja Kalong? Lain. Sanes. Di mana itu di bawah dua? Sanes. Di situ Raja? Di Sumedang kene. Di Ranca Ek-Ok. Di Ranca Ek-Ek? Lain. Lain. Di mana itu? Kaula di Kasatriaan Isik Narmada. Tuh. Di mana? Orai kisik. Dengan teh orai kisik. Lain itu. Sanes kisik Narmada tengah samudra. Deh. Di laut. Mun teu salah mana teh anak udang. Benar lain. Orang orang asam manis kayaknya ya. Memang. Sangat ngaran teh hidung teh sangat teh. Dewi Lopes. Kanjeng Ibu Dewi Urang Ayu. Dah, eta Dewi Urang Ayu. Dewi Lopes. Anu fungsi harita paling kuaik di pasak. Biasa manis. Dewi. Dan hanya kang ngaceng asup ke kana WC. Dewi hirup deui. Oh gitu. Hah. Dewi Lobster teh gitu. Geus kedah kumaha kal mah. Seuri atuh. Oh, kena seuri. Ya. Ciri itu beri sahutan sih ya. Ngomongan si Bima sih ya. Dipayahan ayana. Bangga Bima di pateni ayana oke. Modar. Coba. Awas.
Sikil. Nah, kena sikil dan tejeblok. Waduh. Kalau doa ini apa? Ya. Ya, lulus apus ya. Sikil ya apus ya. Modar. Coba, coba. Genep. Masuk. Genep. Sabaraha gitu ya. Genep. Genep. Genep tenggelan, genep tenggelan, asup kamarnya. Hah? Can ayah, iya, can ayah nu bisa nandingan itu. Sok, siah, tadah. Bangga. Mut. Genep belas. Sok, siah. Genep belas. Genep belas, ruh-ruh tenggelan ayah. Kumaha ta. Nya reureuy ngan hanya kana tiis ngan es krim. Wah, acan sia. Acan. Teungeulan aing mah engke 3 bulan ka karasa. Karasana kumaha utami? Sia. Hayang nyaho, coba-coba. Wah. Da, punah. Punah tah nu 16 teh kuy. Punah. Apa? Waduh. Punah bieu ku hiji teh nu 16. Pake jeung 16 punah ku hiji sih teh teu bisa ngitung. Tadi sakulakeun sia teh. Abong anak udang sia. Kurang ajar sia. Eta disaragam baheula. Sok. Gede mana 16 jeung hiji? Ya gede kena 20 atuh. Ya wah, ah nya nya ngalonjing ngalonjing budak gitu. Ngelek deh, ngelek. Ngelek ngeledek heuh. Sia. So. Tengkep we kayaknya. Modar. Ayo. Wih. Wih. Dikenyang terus ditajong. Kumaha? Ruh-ruh. Cit. Ganeng sih, cucat-cucat. Kenyang cucat-cucat. Ganeng sih, ganeng. Cit. Tentuoy. Ganeng sih. Ayo, kabis. Sok sih. Tuh ikut sih. Jaka naon, jaka gitiri, mana itu? Lain. Jaka tawan. Oh, iya. Di podaran si awan. Ayah di payun. Daha. Pada langgawan. Wah, keluar ya. Pokoknya di ponan. Coba, coba. Wui. Wui. Cak. Di kede, weh, kulan. Di backhand. Wah. Apri balik, weh. Kemana? Mendingan ku kede, ke nyeri. Cet. Aling, jahit. Siap. Jadi mana mantrangua merjua ke medan perang anak-anak aing jago. Wah hebat. Luar biasa. Sok siap para Kurawa minta kapung aing. Tikar si bimbang tikar, banyak ke si bimbang tikar, kebong, kebong, kebong. Tenang menang, menerimang, berjuang, mati-mati. Munti salah, mana itu si bemonya? Bimbaik. Ya, bemo mah bemo, wes ya. Dipayahan, coba-coba. Mual dibikin si anak gara amar, tapi mual, kau ingat. Masiyai, waiyah! Edan tanagana, waiyah! Wah, lamun tengah jatai, lamun tengah lok, muaw! Wah, muaw, ingwa salamat! Muaw! Coba-coba. Waiyah, waiyah! Siawak! Waiyah! Waiyah! Ayo, ada hiji-hiji kabeh! Ayo!
Ayo prajurit, serang! Serang si Bima, serang! Kepung, matur! Kepung si Bima, kepung! Kepung si Bima, kepung! Ya, mana yang muntah salah? Anterjanya? Oh, lain. Lain, lain, bapak. Sak! Bapak naik, oh, si Bisulin. Ah, teman dalang, itu. Siap, weh. Bisulan. Alah, sak, yuk. Serurit. Serurit aing jadi kieu. Serurit. Ngapa perintah? Jaruman mantran. Laut. Mana dina waktu ayeuna bae ge pondaran bae. Empek. Kunaon sia teh deuleuk deugan kitu. Aing teh geus dripping euy. Wah, geus didoping. Geus didoping aing teh bieu teh sok prairan biasa. Supaya aing da aing teh sabeneuna mah lamun teh lamun teu nginum heula teh moal wani ka mana teh. Moal aya pede, moal. Moal aya pede tapi ayeuna aing geus nginum mah aing pede pisan wani ka mana jok. Aing moal di tarajan sanajan maneh geugah sakti mandaguna sanajan maneh gede ge. Ya ku gede ge moal lah. Eta teh naon sia teh moal walu? Lain. Gada. Hah? Gada. Gado. Hei. Gada. Gada. Oh, gado. Gada. Sok sia, serang aing. Modar sia, sok. Hei. Modar sia. Kalasa? Coba. Teu kalasa, sia teh da asa ditoel. Sia teh bieu teh aing teh tarik ka maneh teh. Oh, sangkilang tarik. Sakitu aing teh ngajelebet ka maneh teh. Oh. Satara kakebek sia ka maneh teh bieu teh. Teu teungeulan teh. Sok ditarik atuh. Aing. Ditarik. Aing. Anjirnya an kuatan eueuh. Wah, kuatan atuh. Kuatan eueuh. Kebal. Jika layak nyaho berak tipu bae. Iya, api-api kulan rupanya. Hei. Wah, aduh. Kunaon sih teh gelo? Moga jeung kikituan sagala. Ya tarik pisan eta. Ah, tarik kumaha sakitu aing teh noel bae teh ka mana teh. Bodoh. Eta. Kabeh ge moal. Moal. Para Kurawa mah kuat. Beye. Hei! Satria anu geus di percaya ku kaula. Deuh. Raden Trigantapati mangga diaturan leungit. Duh. Tenang leunang dari Tangademan dewa pakulingan raneun dewa pakulingan raneun datang nira tangademan dewa pakulingan raneun pakulingan raneun denira sampun prapta ya sampun prapta ya kula sepuh Raden Trigantapati kula nun kula wayah
Aduh. Hidup anu geus dipercaya ku kaula oge ku Prabu Duryodana. Ye. Hmm? Deh, leres. Ti malah wayahna itu jelema opatan ku hidup tumpurkeun. Deh. Sabab hidup geus kauji kasaktian kagagahan kamandragunaanna. Tos kapercan. Harita di cobaan karena batu anu gede. Duh, kumaha ta? Ngan saukur ditoel ku hidup. Alah. Bisa bencar eta batu ditoel teteh kupina damal kaula nun cacang ditoel teteh komo lamun ditoel deh ras kaula nun di mana saha wae anu kedah dipateni ku kaula nyaeta anu ngaranna Bima Pandawa kadua anu jangkung gede awakna teh ya ras kaula nun anu kadua nyaeta si Gatot Kaca tuh Gatot Kaca, Gatot Kaca. Anu katilu nyaeta si Hanterja. Hanterja, Hanterja. Nyaeta anu manehna mah kulitna teh kulit-kulit eta, kulit roai. Orai. Orai pangitu. Heh, eta maksud teh. Leres kaula nuhun. Anu kaobatna nyaeta si Jakatawan. Jakatawan. Ai Jakatawan mah eta teh kulitna kulit-kulit lauk. Kulit hurang. Kulit hurang. Timalan kaula nuhun kedah. Sadayana ditumpurkeun ku kaula ditumpurkeun wayahna ulah disisakeun kodaran kabeh mangga kaula nun didoana ti salira bra kumaha Bima dempak siap Bima saukur hahaok nawe haikawani ewe bisa rampokan ayo maju kabe tong disesakin deh ay. Tong hiji-hiji tong dihiji-hiji sok kepung waku boya mangap ay. Datan nira tangga deman datan nira tangga deman neuf kulingan rana bagus ya. Wah, sabar nira. Ngaran kaula Trigantal Pati. Trigantul. Trigantal. Gantal. Trigantal Pati. Sahanya teh. Kaula anu geus dipercaya ku Prabu Duryodana. Deh, eta. Pikeun mateni sampean jeung anak-anak sampean. Anjeun teh kapercayaanana. Kapercayaanana. Wah, tangan kanan ya. Geus dipercaya pikeun mateni sampean. Coba-coba para Kurawa geus mabur kabeh. Teu mampu. Tapi keur kaula sorangan anjeun bisa rubuh. Ya, coba-coba yang nyao. Modar. Ayo. Ditanda ku aing kasaktian. Tadah kesaktian kaula. So, pedes stiker sayang Dumampara. Iye ge. Ieu Bima ngan saukur dicabak ku ieu Raden Trigantal Pati. Iye ge. Nyatana ngagunakeun ajian Brajageni. Iye ge. Hayaanana dicabak dugi ka tutung kayaanana. Lami-lami ngajadi arca ngegeldek kaya. Iya. Wah. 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 Hidup Trigantal Pati hidup. Hidup Trigantal Pati hidup. Hidup Trigantal Pati hidup. Wah, si Bima jadi batu. Si Bima jadi arca. Si Bima jadi arca. Kalian ku kaula.
Iya, asyik banget mau ngagubrak. Wah, hidup luar biasa, Trikat Talpatiro. Hidup. Tata marah. Halo. Santa mate. Oh, nana. Kepala ayu. Ah, luar biasa, Kasih. No. Kumaha sakit katapi? Katarima. Luar biasa, tulus jadi Senopati Agung di Nagara. 5 menit tuh kita. Pokoknya mah, itu nomor siapa tuh, nomor siapa? Nomor siapa tuh? Anu kenca, ya itu 42. Anu katuhu, 68. Bukan kenang gua. Biasa nama. Besok. Saya sanggal. Wah, Bimas ya. Bima, dina waktu ayeuna nama paeh mana teh Bima? Bieu mah mah hirup deui, siapa nawa kari opatan deui ayeuna. Kari opat teh eta. Ke, ari eta anak-anakna. Aduh. Deh. Nya. Uma. Geringan kalapur. Birat tuh. Gagal mun kitu carana mah. Gagal. Kumaha tuh sepuh? Wayahna kudu diudag eta ka mana lumpatna budak-budakna. Dawuh ti malah penas diker sayang tumempar. Tekanyoan ieu Raden Anterja teh ngaliang. Deh, nyatana aya di sahanapeun ieu bugangna Raden Bima. Iye ge. Kayanana ieu Raden Anterja ngadamel lomang dihanapeun ieu bugang Bima atuh ieu bugang Bima kagebrus kana taneuh kayana maksud dicanak ka sapta pertawa nyata na ka eyang anang tabunga iya iya itu kayanana. Woi. Wah, mabes. Alah, mabes kulan. Naon teh? Amlas kulan. Nepi ka ngagorowong kitu. Be. Wah, bahaya lamun kieu carana. Moal salah ieu mah. Moal salah deui. Kumaha atuh ayeuna? Sepuh. Aduh. Cilaka. Wayahna ulah diwilakeun deui. Wayahna teangan Pandawa nu sejena. Datang tuh atuh aya si Bima mah eta geus paeh tadina. Moal aya nu bisa nyelametkeun sanajan dibawa ku anakna oge. Tinggal dulur-dulurna we na mah. Ayeuna mah wayahna dulurna anu nyesa paehan. Iya, sawae sih. Nya eta di antarana aya si Yudhistira. Yudhistira. Si Arjuna, si Nakula, Sadewa. Opat. Oge ulah dikagokeun deui. Da aris Pandawa mah kabehna aya di nagara Wirata. Wah, di Wirata kula. Tah, Raja Wirata wayahna paehan ku hideup. Deh, sakalian we. Anu ngaranna Prabu Maswapati. Deh. Si Seta? Seta. Si Wiracaka? Utara. Jeung si Utara. Deh. Jeung ulah kagok deui dulur-dulurna. Anak-anakna oge si Abimanyu. Abimanyu. Terus di si eta lajeukna tah eta si Kresna Batara Kresna. Sakalian. Ulah dikagokeun, paehan kabeh, tumpurkeun kabeh. Mangga kaulanun. Wayahna jeung dukuna tumpurkeun kabeh. Pilih priyogi rencang. Para Kurawa aya keneh, seueur keneh anu masih keneh pedas. Teu kedah. Nah, teu kudu nih. Teu kedah. Margi naon? Naon kulan? Kurawa mah ngan saukur ngomong. Ageung waos. Ngan saukur hohoakna wungkul. Nya. Tapi dina prak-prakanana mah heuweuh. Kaula ngabogaan pasukan buta dendawa-dendawa. Wah, beres kula. Oh kitu, leres. Oh nya mah nga upami kitu mah percanten kena ka kaula. Mangga. Geun saupamina parantos rengse sumping deui ka dieu nya. Mangga diesokeun. Nah, sakitu mangga sok didoakeun we pokona mah kumaha ya. Sing hasil. Timalan mangga sing hasil ka saya. Aduh, mah kanca. Kukulan aden. Dina waktos ayeuna kaula teh meunang pancen ti
Pati Harya Sangkuni. Oh, pancenaon Aden. Nyeta pikeun mateni kabeh para Pandawa. Deh. Oke, dulur-dulurna anu simpatisanana. Kantenan Aden. Pokona dina waktu ayuna. Heh, wadya bala tamtama kaula hangkot buta anu kiwari keur nyiluman. Gerak kaluar kabeh. Minta datang saurang ka dieu. Hei, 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 hei. Ada apakah dina waktu sayeuna? Nanaona sate truk. Yang ageun sembah pangabaktos kulan Gusti. Nuhun diterima. Kawas nu sampan geus sejena geus siap. Siap sadayana Gusti mah. Singkil kulan. Aya pikeur saeun naon Gusti? Wayah. Gerap paehan. Eta anu ngaranna Pandawa. Deh. Pandawa teh anak lima lalaki wungkul. Oh, Pandawa teh anak lima lalaki wungkul. Bener. Upami istri eta Pandawi. Pandawi. Upami bencong. Tah eta mah keur maneh eta. Anu bencong. Jumur mangga. Bencong mah pan pikageuleuh. Ayeuna urang teh pamaksana teh milarian. Panawa anu sajena si Bima mah geus pae. Oh, jumun. Mangga Gusti, mangga. Wayahna singkilkeun bajulungan kencajeng katuh urang ngajugjug nagara Wirata. Sabab Pandawa anu sajena teh ayeuna aya di nagara Wirata. Deh. Jumuhun mangga Gusti. Hayo. Siapkeun wadya bala tamtama. Mangga Gusti, mangga. Ulah kaget kedatangan kaula. Heh, kabeh urang-urang Wirata. Keur kaula. Memang ari kalungguhan senopati mah kaula teh sabenerna henteu teu paduli. Tapi ieu pancen ti Pati Harya Sangkuni anu dipikiran ku kaula. Pandawa kudu tungkur dina leungeun kaula. Deh, kantanana deh. Tentu hasil lagemu.
Senino jadi atikan susut eta rarayeuna. Seni lain gawe ningkang. Aduh, pade kalah. Kumaha kulat? Darara mang sadayana. Aya hibar kulat. Duk dupi salira dabang. Hibar panges do. Aduh, alhamdulillah idamang mah. Nah bade ka mana kulan? Kaula teh dina waktu ayeuna rek ka nagara Wirata. Oh, ka Wirata bade naon rupina? Rek neangan jelema anu kasebutna Pandawa. Bade di kumaha kulan? Rek di paehan. Oh, mangga atuh sae kulan. Jang, kulan. Di mana urang teh ayeuna teh? Di gedung PPK kulan. Di gedung PPK nya. Sumuhun. Di nararaga program pemajuan kebudayaan. Sumuhun itu programna ieu kulan. Ku alpukahna Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Provinsi Jawa Barat. Ya, laras kulan. Tidak disebut bareng kulan. Ya, gawe bareng jeung UPTD pengelolaan budaya daerah Jawa Barat. Deras gawe bareng kulan. Disiarkeun oge ieu teh kulan. Hah? Disiarkeun ku RRI Bandung. Disiarkeun ku RRI Banoeng. Ku Banoeng. Live streaming di channelna YouTube kulan. Live streaming di channel YouTube. Channel YouTube-na RRI Bandung. RRI Bandung. Bandung sumuhun. Oke UPTD-nya. Oh di UPTD. Bagjanya. Bagja kulan. Urang-urang seniman senewati boga wadah jeung media. Aya fasilitas. Aya fasilitasna. Atuh kantenan. Eupa dieu PPK diantarana. Aya deui di dago pan aya taman kebudayaan. Taman budaya. Taman budaya. Sumuhun. Lui di aya deui rumintang siangnya di Kosambi. Di Kosambi dirinya. Aya eta. Ngahaturkeun nuhun ieu ka Bapak Kepala Dinas Pariwisata dan Kebudayaan eta Bapak Dr. Andes Beni Bakhtiar MSI. Sumuhun Bapak Dr. Andes Beni kula. Teras deui Bapak Kepala UPTD Pengelolaan Kebudayaan. Sumuhun Bapak Dr. Andes Erik Hendriana. Hendriana MSI. Bapak Dr. Andes Erik Aya. Teras deui koordinator bidang siaran RRI. Tah, nyaeta Ibu Rita Sumarni. Ibu Rita murukan teh. Aya deui Bapak Ketua Pelaksana Pemeran Bersama. Nya. Museum Basuki Abdullah. Nya, ti Bapak Kepala Museum. Iya. Eta mah ti Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan. Riset kulah. Riset. Sumuhun. Eta deui Bapak Dr. Andes Iwan Gunawan, sepuh urang sadayananya. Bapak Iwan aya, Bapak Iwan. Ya Bapak Kepala Taman Budaya Jabar. Bapak Kepala Taman Budaya. Ye.
Bapak Nawir, Kepala RRI Bandung. Bapak Nawir, Kepala RRI Bandung. Ayah. Ayah, sumohon. Syukur bahagia kemayangannya. Ibu Elis Erawati. Ibu Elis Erawati, sumping. Ayah nyetak Kepala SMK Hiji Sumedang. Leres etanya. Elep teh. Apan eta elep tehnya trepel tepan ti anjeun. Ti anjeun, nah. Di SMKN Hiji Sumedang. Sumuhun. Nuhun pangrojong nanti ibu. Mudah-mudahan weh. Yo, kolot kurang sare ya. Aya oge Abah Tantan. Eta bapak sinareng ibu seniman ya. Seniwati ya. Sarumping ka dieu rempengnya. Oh, rempek-rempek kula. Nya nyumengetan ka akang dina waktu ayeuna. Kolot kurang sarea Bang yeah. Abah Tantan Sugandi. Si bapak mane? Si bapak mane? Iya. Deui enggak anakna mah dateng akuun teh. Henteu. Ka urang we nu boleh karena teh. Ya bayu teh. Panjarkeun teh tu bapak mane urus ya kitu. Caca ku anakna. Tapi cing sehatnya Abah Tantan. Cing sehat abahnya. Dewek teh euy bisa na kieu teh ngagejrak kieu teh. Ku ayana anjeunna yasa-yasa anjeunna. Wah, atuh kantenan ya kobo abi lah. Guru-guru SMKI anu sami-sami manco. Ya, anu purna bakti wae aya. Leres anu parantos purna baktinya. Sumuhun. Eta Abah Dedi Sunardi. Abah Dedi kula. Teras deui Abah Yuharno. Abah Yuharno Pah Uyuh. Leres. Teras deui Abah Nanang Suhendi. Abah Nanang Suhendi aya. Eta Bapak Asep Supriyadi aya. Aya, Bapak Asep Supriyadi. Aduh. Ieu lanceuk urang sarea urang sarea diongkoh Bapak Dalang Wawan Dede Amung Sutarya. Sumuhun, aya Cep Sildam di dieu. Heeh, aya muridna nya. Kaasuh sarua si Sildam ge. Kaasuh ku Bapak Dalang Sildam di Subang tepi-tepi ka dieu nya. Kaasuh ku si Tiara mah. Iya. Sildam mah. Popotonganna si Tiara. Eta deui. Lanceuk urang sarea, guru urang sarea, Bapak Dalang Apep AS Hudaya. Sumuhun Bapak Dalang Apep. Gusti, da kabeh oge tauladaneun euy keur urang keur seniman seniwati khususna dina wayang golek. Nya, picontoeun unggu. Picontoeun unggu. Aduh. Dosen urang, dosen. Heeh. Bapak Suhendi eta kapilapkeun maneh mah teu geuni. Buka catetanana aya kulan. Gusti nu Maha Agung. Aya Bapak Dokter Suhendi aya. Bapak Dokter Suhendi. Suhendi Aprianto aya Bapak Dokter Suhendi. Dosen urang anu pangbageurna pokona. Panggenahna teh mangrukana. Iya. Alah eta Kang Suhendi Bajo sumping nya. Aya ti alumni Padalangan. Alumni Padalangan. Kang Uus Nyonong. Bapak Uus Nyonong. Nyonong. Buruh Gusti eta deh. Bapak Agro Sumpi. Sumuhun Bapak Agio. Bapak Agio. Leres aduh nah kabobohokeun deui. Eta Bapak Dalang Dede Chandra aya. Aya kulan. Ngarojong nya ka akang heueuh sanajan adina ieu. Nyati grup alumni eta teh. Di grup alumni Padalangan Kokar SMKI Bandung sareng SMK Negeri 10 Bandung. Sumuhun. Bungsuna pan akang mah nya apa ngais bungsu? Ngais bungsu abdi bungsuna mah. Heeh si Bima Perbawa angkatan eta ngeureunnya bungsuna teh. Angkatan genep bulan kulan. Iya, angkatan genep bulan. Setengah tahun mana masa sekolahnya tadi Padalangan teh setengah poe tapi geun wae kaasaannya Padalangan di SMK kantos digorowokeun dina ceulik ku Bah Tantan alah eta Kang Delip aya Kang Delip Padalangan kene iya ti rengrengan alumni uluh dosen-dosen urang aya nya manco dina YouTube mararanco Bapak Dr. Lili Suparli MSE. Aya, Bapak Soleh MSE. Bapak Soleh. Bapak Dalang Yayat Nus eta anu cakah cikih ti siang kene tamba. Digawekeun ku urang sareanya. Iya. Pokona masih sehat Bapak Dalang Yayat Nus. Amin. Jeung muridna ongkohnya Bapak Dalang Anom Ilham. Sumuh nyonong aya eta teh juara festival Padalangan
sekap Bupaten Sumedang teh. Eta teh juara kahiji. Oh kamari teh aja. Anu kamari dilaksanakeun eta di Cimangung. Di Cimangung alhamdulillah kulan. Bapak Kepala RRI Bandung Supi. Banyak ya. Bapak Nawir kulan. Ya Bapak Nawir. Terus deui Ibu Elis Erawati. Ya, lu tadi teh. Terus. Alah. Lanceuk urang, guru urang, papap urang. Nasaha eta papski dalang Hedi Risdiana Iskona. Wah, moal ngawujud teh anjeunna mah urang teh. Upami teh aya anjeunna moal bisa magelaran model kieu. Moal nu anjeunna teh. Apan ieu gamelan ti anjeunna? Wayang ti anjeunna. Gusti keunae da urang mah sagala rupa oge nya si Rojong. Aya adalah Rudi Sunagar nyono. Alah eta lanceuk urang. Lanceuk urang. Giri Harja. Yeah. Oh, ti putra Giri Harja opat. Bapak dalang Rudi Yantika Sunagar. Bela ka akang. Bela bulan ya. Dimimiti nyeun wayangna. Aingnya urang teh. Dimimiti digawe guna-guna. Dimimiti nganyuk sebelah ka dieu. Nganyuk sebelah jeung baso nepi ka ayeuna can dibayar keneh. Aya ka era deuweuh. Eueuh, mah ka era sugan inget dan teu. Aduh, ampun. Ya, kan. Rupaya teu ilating hayu ah urang ka Nagara Wirata nya. Oh, mangga kula. Parentah dilaksanakeun pangwangunan urang junjung. Mumukan hukuman abdi agam jalami utami. Waduh, hei. Diselamat diri mo aya nu nyisikuti. Ayo kita tuturkan ke batur-batur. Ege, ege. Mereka cecempur. Ulak mewah denungan kemunduran. Ngangguran siling-ilingan. Nganggu di pangiran. Waduh. Ikut jeung ngarti sareng jeung. Bela kunaon eta si Nen siga nu meungi euy. Apan kamari teh tos dirawat di rumah sakit kula? Eta teh nembe kamari teh lambung nu kanaon eta? Naon setruk kunaon? Asam uret. Kula. Asam uret. Baso wae tata jelema teh. Tak kulah loba tinggalkan baso beuki leuwih buleun maneh teh. Ya. La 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 la. Ya. La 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 sut. Lah gitu. Oke. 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 Sari geus rojang ngerti. Bulan. Eta urang Jatinangor aya euy. Saha murukan nuju manco dina waktos ayeuna. Urang Jatinangor. Nya. Eta Waatim aya. Waatim aya ari dukun ge manco. Bapa dalang ari dukun. Sumuhun. Di Giri Palamarta. Giri Palamarta. Sumuhun. Aduh eta. Lainna naon deui sieun sok haok eta. Tapi dah heuh bakati kunyaah kitu teh. Kunyaah teh da. Muntanya. Pun bapa pun biang, sumuhun. Pun bapa Abah Adot, Abah Adot, manco, manco tiri tu, Jatinangor, keluarga besar, bapa Mualim Jaed, sumuhun Abah Mualim Jaed, sumuhun. Mara Ranco, sadaya Nabi Ia naon teh, sumuhun. Neng apo wah, sadaya nama Ranco, rempek, rempek ke, heuna ieu teh tawis. Mika deudeuh kana seni Sunda wayang goleknya. Iya atuh. Da kusaha ieu wayang golek teh dilestarikeunana di naon? Aye ku urang-urang. Heuh ari lain ku urang-urang mapan. Eta
siswa-siswi di SMKI Bandung. Siswa-siswi SMKI ayah. SMK 10 Bandung. SMK Negeri 10 Bandung. Ya. Di ISPI Bandung. Di ISPI Bandung. Sumuhun. Gusti etak PWG. Pamiarta wayang goleknya. Pamiarta wayang golek di Bandung ayah. Bunda Asti ayah. Bunda Asti mati tadi ke Dipayun. Ya Dipayun meneko. Sarang Abah Tantan wayang nyerama. Sarang Abah Tantan ayah namun dijodohkan dapat teh sih. Ya orang jodohkan ya kayaknya. Kayak abis kaul nyawer. Siap lah orang kerek kaul ngareng seri. Kaul dahar ya orang. Alah, PWG Sumedang Malarancong. Pamiarta Sumedang. Di dalam Adi Sumanjaya. PKSWG ayah. PKSWG ayah Abah Ujang Suhaya. Abah Ujang Suhaya menuju Tedamang anjeunna teh dina waktu saeuna. Singal Damang we kula. Eta deui-deui Abah Haji Rosan. Abah Haji Rosan menuju Tedamang nya di Purwakarta, Bojong Barat Purwakarta. Sesepuh urang teh. Sesepuh urang sararea nya sesepuh. PWG sadunya sumuhun urang doakeun ya urang doakeun we anu nuju teu damang ayeuna seniman seniwati anu nyaah kana seni nya cing sarehat sadayana amin panjang yuswana amin ageung milikna amin sagal rupa cita-citana sing laksana amin kulaan amin oge sadayana ieu anu nongton di dieu boh anu di gedung PPK sumuhun miwah anu di bumina masing-masing anu lalajo di YouTube-na sumuhun sing aya sing tetep aya dina rahmat pitulung Allah Subhanahu wa taala salaminanya amin amin. Namun orang cecempur ulah mawa gunung adalah kemunduran ngangguran silik-ilingan ngangko ilmu ning pangeran atuh hirup kudu seuyun etak dasar hirup dasar hirup bareng. Ayo aja, ayo bangga. Matur tetu ngerti. Pantes muna silik ilingan payus muna ngabah tantan sepuh abdi silik tulungan tantana silik acinan dumasar kamanosan geniman Ajis kini harga tilu putra nubahkan ayah di dalam Ajis jauh dumasar kamanosan. Nurul Ajijah si sayang teh aya. Teu aya ku batur. Oke Gusti nu kagungan. Mugi bapa dina pitulung. Sirana kagabun bingung. Tangku beli kentang. Sarkawi tapi kana kunu linglung singraikeun. Kalbu nu bingung. Singraikeun kalbu nu bingung. Arareuwe dikeureuyeun mohong punyo ku ilmu ari dirina sugih pangarti
Mapas siap Supiyadi sugi pangerti. Naon Neng? Mun urang mah Neng. Ilinga ke diri tatu manggi kanyeri. Tentu mau manggi kenyeri. Nyeri kusaha mah. Muji syukur kenyangku ka Gusti nu maha suci anu milik nikmatna ka jalma jalma di dunya mama peti nu ngabdi nu bakal aya Abah Guyur ka jalma jalma di dunya. Sanggakeun kidalang yoga suara Sunanar kula. Makhluk mah teguh mawasa ukur mi boga kaya. Ah, boga kaya. Marinada kasabaran Kang Seni. Aya, Mang Seni. Sabar mari. Ucap lampah nu teguna dijauhan ku dirina. Ampun urang banu sabab yakin balukanna beban non tinu kawasa beban non tinu pinamiana na upami sidrasu maya paripaus kembang soca taya deui na-na-na-na. Nisusun pungu jauh ditik nip-nip pungu genggang perip mawas kemang socat daya dayi musalira. Urang cirebong ampun daya deui musalir upami citra sumaya peripaus mengkembang kembang mengembang soca saya ada yang mau ngesalira ngudipi imut salira geningan kemana ngudipi imut salira yang ngakir Abah Haji Darsak ayah Abah Haji Darsak sesepuh PWG Jawa Barat ketua pepadi Jabar kulan istuta kersa di sapi ampun iya asendi kepa dokter cahaya dengan ciksa lebat ninggali ngancik selebat ninggali lebak jungkrang di langkungan cucuk rungkang di lengkahan naon na jual taya basah
salajeng na ngarasulanying raikeun leurat tunggara nying raikeun leurat tunggara salajeng na nyuasi asi nusa jati nembatkeun duh dunungan nembatkeun katineng ati hayang lenggang pelangi lahir batin lamunna emplo hejo daun kangkung cepah mi kumaha cenah iya di cana ka kota Bandung Gusti Allah Maha Agung urang Rakisa berarti Banjar urang Sumedang Dina makan sasesana pamuki aloh ngaganya dalam meska sadaya sekar mekar kayu aku papar wetesa miarempel kudung hangkot buta hangkot buta anu dipimpin ku Raden Trigantal Pati. Iye ge. Pacarios pranyata di marga sopana. Marga
marga jalan sopana sopana alas prigadinga cala kacarios pranyata biji satria anu kenging pancen di negara wirata di Prabu Matswapan. Kakasih na pranyata bang bang dewanata kenging pancen pikeun nyusulan Bima anu angkat ka negara astina. Iya ge. Disarengan pranyataku lurah Semar Badranaya Niwah Astra Jingalandawala. Tenang. Kakang Semar. Ade? Iya nur. Astra Jinga. Abdi. Dawala. Abdi kula. Wah. Wayahna urang rereheula sakeudeung ieu. Urang ningali kaayaan alam anu sakieu endah. Kakang Semar. Mangga, mangga, mangga. Cu, wa. Asa bagja ningali alam anu sakieu endah. Ih, kantenan ai ningali nu asri mamatak betah wa. Nya. Betah masih keneh asri geningan di dieu mah. Ya, benten sareng di kota wa. Di kota mah ayeuna teh geus sagala rupa hareureun. Eh, murukan teh hareureun ku tangtu. Geus sarumpek atuku. Wangunan anu sakitu alagreng nanya jak. Sumuhun wa. Tapi di dieu mah masih keneh asli heuh cenah bejana tadi teh aya angin puting beliung ya jak. Hey, di mana? Ya hujan teh bieu di Cijaura teh. Alhamdulillah teh aya ka dieu mah wa. Tapi da ka dieu mah eueuh ngan saukur hujan ngaririncing nya. Mudah-mudahan. Tapi da kudu disyukurkeun datangna hujan teh eta teh. Geura. Rizki ti Mikail nya. Jadi teu ngebul wa. Ya, wa kulan. Heeh, wa teh meunang pancen ieu teh. Na pancen bade ka mana wa? Ti Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Provinsi Jawa Barat. Ulu kitu wa. Nya eta kudu ngagalakeun ieu program pemajuan kebudayaan ya. Leres ka papancenan wa. Ka papancenan heeh, meureun ayeuna waktuna wa teh. Anu mungaran cenah. Sumuhun mitemeyan kula. Mitemeyan deui di ieu gedung PPK. Sumuhun. Ngagejrake nya da ti kapungkur ieu. Di jaman biasana di jaman Abah Sepuhnya ti Pusaka Giri Harja. Sumuhun ti kapungkur. Ti kapungkurna pisan oge. Ieu YPK kapungkur mawa. Nya YPK nya. Sumuhun. Nya mudah-mudahan atuh dina ayana program ieu teh seniman seniwati bisa leuwih maju kalayan leuwih kreatif peu da ua maeukeur masih kene tahap pelajarnya. Ih leres ua diajar kene. Bujeng hingga ka alus dalah gorengna oge can ua. Lalengka halu we urang mah ua. Bujeng-bujeng kalelengka halu merendang ge can acak. Estuning. Gitu we urang mangeureuyeuh ua. Lingkung seni Gentrasi Loka gawe bareng sareng Padepokan Sunda Mekar Situraja. Sumuhun. Sami-sami ti Sumedang. Putra daerah wah. Yeah. Anu dipimpin nyaeta ku Bapak Iwan Gunawan. Miwah Bapak Asep Dadi ya jar. Sumuhun Pak Iwan sareng Pak Asep. Bagja di Sumedang oge ayeuna teh keur ngarintis. Ayeuna sanggar-sanggar padalangan. Eungkeut-eungkeut cengkat wa ieu teh. Eungkeut-eungkeut cengkat. Sumuhun wa.
ngan wayah nawe kitu ka pepadi Sumedang na cing bener gitu. Insyaallah wa. Lainna naon era? Na kumaha wa? Ari pepadi anu sejen na geus maraju ayeuna teh dalang-dalang na oge geus maraju kalayan di rojong ku pepadi na. Sumuhun atuh acan panginten wa. Acan. Sumuhun mudah-mudahan weh. Kamama Haji Uwar kitu wayahna. Ya, rojong barudak teh. Ya pangokolotan keur. Da meureun moal salawasna ari geus kolot mah moal salawasna hirup. Wayahna kitu lain naon? Sumuhun. Rojong aya generasi muda anu daek ngalesarikeun panjangkeun ieu seni padalangan wayang golek teh. Aya nu daek nuluykeun ge alhamdulillah. Aya nu daek nuluykeun ge alhamdulillah. Sumuhun wa. Kadek ka Akang Ilaing kitu ulah jauh ting jeung wa. Sumuhun. Akang. Euy. Eta saur Bapak Semar kade Akang. Saha? Nya Akang eta saur Bapak Semar kade ulah kamalina enteing. Ya. Jadi gitu makhluk aneh malah. Kakolot si eta mah. Makhluk percobaan teh eta bapak. Coba si eta mah kakolot. Macam gitu awak budayut banget jika sedih tapi suri. Ulah gitu gitu. Iya, terparu ubu bengetan itu. Mancelam hidung, camani, tapi benget bodas. Tongongnya hapuran. Tongongnya borong. Boleh bisul. Bisul, coba ngupi ke air nanti cacagur-cagur bisul. Iya. Coba labuh di dinam motor. Labuhnya. Ya. Ulah lepating hurui, cepo. Semuhun bangga aden. Sanes kana kalakuan olah reksa ka makama leungit Abah Haji Darsa Ketua Pepadi Jawa Barat kula nyeleui si pataku pamirtu kadaya kula dipepuntu kiwari Bapak Diat di Brebes Manco dina YouTube kula. Itu ayah Jul di tukang. Di kemanakan di kemanakan sakakun kakang awok Brebes. Sumuhun kakang awok Brebes. Indah ketung birita raci langit du putra nasi ayah rapi Dede Sabit palaya disambat turun mandi lumung sur tika hiya Gusti rumah sendiri gagabah. Ampun Abah Adot kula ngagadepan alam indah kagungan Gusti Bapak Asep Dekok nuju Manco. Aya Pak Asep Dekok kula Gusti kiwari
Gunung Bulistin nutinggal cacing banjir. Ampun Gusti, ampun. Masih sabana sing tawakal di barengan ku itian sing kuat nan cocoba cocoba tinu kawasa ucap lampah nu teguna di jauhan ku dirina sabab aya balukanna bebandan tinu kawasa. Semar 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 kuncung dan Semar semar ya winarung Semar kuncung dan Siti Bentara Kangku Putra, ya Kangku Putra. Semar saja ini rasa. Panjang kurang kumah, ulah kendatnya ya isti. Oh ya. Haturan uwa, haturan uwa. Luhun uja. Uwa damang uwa. Aya pangestu uja. I alhamdulillah ai sehat mah uwa. Sumuhun. Uwa dina waktu ayeuna teh bingaha marwata suta bingana ka giri-giri. Ih, naha uwa? Ningali ayeuna program nya di Jawa Barat teh heueuh program pemajuan kebudayaan. Teh. Sadaya seni da kudu dirojong. Ih, ulah diwilah-wilah. Ulah diwilah-wilah lain ngan saukur seni teh nya lain ngan saukur wayang golek. Atuh sanes uwa. Seueur masih kene seueur komodeu ayeuna di Bandung. Pan ayeuna di Bandung teh jadi pusatna kesenian. Di Bandung sumuhun leres uwa. Naha cenah disebut pusatna kesenian sabab di Bandung teh loba universitas oge sakola-sakola nyaeta anu kana seni pertunjukan. Sumuhun. Di antawisna aya SMK Negeri 10 Bandung. Tuh. Sumuhun. Heeh, eta teh pan nyetak penerus-penerus generasi muda nu engke bakal ngangkat harkat derajat seni urang. Paripaos seniman akademisi saura teh uwa. Paribasana cenah seniman akademisi. Sumuhun. Tuluy deui aya universitas na nya eta ISBI Bandung, Institut Seni Budaya Indonesia Bandung. Teh. Malah santren di Bandung. Malah santren di Bandung raja. Sumuhun. Tuluy deui aya UPI nya di Ledeng. Sumuhun di ditu di Ledeng. Nya di Lembang, di Setiabudi. Naon UPI teh wa? Universitas Padalangan Indonesia. Lain wa. Lah sanes. Oh lain. Universitas Pendidikan Olahraga. Weh. Kumaha maneh aja. Nyap Universitas Pendidikan Indonesia wa teh. Aya deui Unpad, pan ari Unpad mah eta mah kana bahasa, aya sastranya. Aya kedokteran oge wa. Kedokteran oge jeung sagala rupa loba nya. Sumuhun. Heeh, pan eta teh anu bakal nunjang kana harkat derajat seni urang, budaya urang. Heeh. Dina waktos ayeuna uwa nganuhunkeun pisannya ka Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Provinsi Jawa Barat. Tenan uwa. Anu gawe bareng sareng UPTD pengolalaan.
Nah, di geus kolotnya. Ya, ti caletot wae mah. Pengelolaan budaya daerah Jawa Barat. Sumuhun ti UPTD pengelolaan kebudayaan wae. Ayeuna ngayakeun kagiatan pagelaran seni tradisional. Ya. Anu digelar di GPK nya, gedung pertunjukan pusat kebudayaan. Pusat kebudayaan wae. Bagja wae nya. Oke, nganuhunkeun ieu ka Kepala UPTD sumuhun pengelolaan kebudayaan nyaeta Bapak Dr. Anas Erik sumuhun Hendriawan Hendriana sumuhun nya anda upami taya araranjeuna anu ngadukung kana ieu acara moal lancar moal ngawujud moal ngawujud lain jang wa teh sok keras inget eta naon wa. Harita mah di dieu teh unggal minggu dua minggu sakali cenah pagelaran wayang golek. Ih, remen ka puteur mah mohon. Heeh, ngan kai-kaieunakeun aya sabulan sakali. Jadi dua bulan sakali malihanan ka dieu kaieunakeun jadi genep bulan sakali. Ulah we dugi ka genep taun sakali mah wae. Heeh, ngan ulah we ngan kamari mah kusabab ka jega ku corona. Ih, covid teh. Ku covid. Apan taun kamari uwah ge ngagejerak di dieu. Ngagejerak ngan 30 menit. Heeh, sok dak teu naon. Teu naon sami wae. Sarua wae nya nu penting mah urang ngalestarikeun budaya seni budaya Sunda. Sumuhun. Tradisional. Oh, kumaha we carana eta mah. Kumaha we carana aja. Heuh, da ayeuna mah ngawayang genep jam teh geus hese ya. Nya ayeuna mah ulah lajo ayeuna pan geus kauger ku pagawean sewang-sewang. Ya basarakola wa. Eukeur masaka naon sarakola. Ya pagaweana meureun heuh di aya nu di pabrik wira swasta. Aya nu ngantor wae aya. Anu ngantor wae aya heuh keun wae. Da eta mah pagaweanana. Sumuhun. Anu penting mah heuh milikna cing datang ya, amin rezekina cing cunuk nya cunuk sumuhun sapa munut kinuluran sapa najatina kana naon anu dicita-citana sadayana laksana amin wa sumuhun oge ieu program ku urang kudu didukung geja iya tuh kan tenan wa apan eta Bapak Iwan Gunawan dina waktos ayeuna teh salaku kepala Taman Budaya Jabar sareng kepala GPK sumuhun. Mere fasilitas ku urang ieu gedung. Sumuhun wae. Sok seniman seniwati ngarora teh sok kainya. Nya. Komo urang ti Sumedang wae. Heeh, kudu kreatif, inovatifan. Hese eta teh lain gawe enteng-enteng, lain pagawean enteng-enteng. Kreatif, inovatif ngan ulah provokatif nya wae. Sumuhun. Kade eta mah ulah-ulah dipigawe. Ulah wae. Gusti nu Maha Agung. Eta di wa teh ka papancenan ku Prabu sasa teh Baswapati nya eta sumuhun eta eukeur mah eukeur deui Ibu Ratu Dewi Kuntinali Brata teh ngajerit maratan langit ngoceak maratan jagat cenah eta pajarkeun teh juragan agung teu aya ah palias moal mungkin wah ih nya eta. Ini tanpa pamit, ngaleos tanpa permios. Ti iraha ku tante. Nyeta, wah oge data apa, mangkat nanti iraha. Duh, tapi kita terang wah kumaha. Sugan ilahi ningali. Ente, wah tengah langkung ke bumi abiman neme. Nyeta, di ongkoh di iya teh katambahan. Ayah anu suka anon bebela, ka panawa. Saha, wah. Kasepna luar biasa kumaha we, Bapak Iwan Gunawan. Wah, murukan teh sumuhun, nyeples. Ya eta anu kakasina teh Bambang Dewanata. Bambang Dewanata urang mana teteh wa? Heuh teuing wa ge teh nyaho da nyebutkeunna teh ti parepokan hor manihor cenah jang. Hor itu. Heuh nya eta. Moal ti Sunda Mekar wa. Moal meureun ti Sunda Mekar mah meureun nya. Sia nama wa. Bisa jadi atawa ti Jenggala Manik. Ti Jenggala Manik. Pimpinan Bapak. Bapak Dudung. Dudung. Ya. Nya. Gusti nu Maha Agung. Ya, lan wa. Kasih cepot kitu ka dieu ah. Bisi rek pakaulan kitu. Mumpung aya waktu deui setengah jam jang. Ah, keun aya hayu wa sumuhun. Heeh, sok ka dieu kitu ka Kang Ilaing kan. Deh.
Akang. Dan? Iya kadieu atuh Akang teh meni ngelima duae kadieu. Cinta teh Bapak Iwan Gunawan. Wah, mamawa cinta sih teh bakal mamana teh. Ci Ibun Asih. Walah. Nyacas ngegenyas na pucuk kawas di mana wae mun panggi moa sudah moa sudah muat cinta teh abah tantan ampun bah tantan cipun rasa erang kencang na pucuk kamelang nu salawasna mepende Abah Haji Darsa. Aya Abah Haji Darsa. Kuharepan nu rek datang ning guru saya. Deh. Kuharepan nu rek datang sor. Tong ngakeuring. Mun pareng urang pangkang kasoyo mangke titik-titik ngalang munan kelir berang ninggal kempeti titip jaan kapintang anu barana alian cinta teh bapak dokteran seri ci ibu muntang jadi galindeng na pucuk katilem iye aleang urang duaan silih piring kuhariri duh silih piring kuhariri dah Akang, Akang mah lamun ngahleang teh sok jeung hatena. Nyeta iya teh dek teh keur kasmaran. Kasmaran bogoh kanaon Akang? Deh, aing diwedil ku aing. Naon make jeung lain kanaon atuh nanyakeunana ka saha? Eta ka saha naon? Ka saha? Heh? Kasaha. Aya we moal beja-beja. Pokona mah geulis ka wanti-wanti endah ka bina-bina. Budak tari lain teh. Oh kitu. Da abi oke. Abi oke teu apal si Nurul da teu apal. Tutung bejakeun teh. Ada moal dibeja-beja si Nurul moal ka abi oke. Ngan hanyaka teu bisa milu ka dieu. Keun ae da keur. Ulin jeung lalaki sejen. Ya keur jeung nulian keun bae urang mah positif we. Alah Gusti nu Maha Agung jang. Kang. Dewek teh ieu ni asa kaurugan madu. Hah? Ari nyebutkeun paribasa kudu bener. Kumaha atuh? Kakunturan madu. Heeh. Kaurugan menyan putih. Tah eta maksud teh. Sok balikan deui. Kaurugan madu. Karagragan teh ceulik. Teh. Kumaha tuh euy balik benerkeun euy? Dengekeun kebi dengekeun nya. Aduh eta kebi. Dengekeun. Kumaha? Kagun seri eta tuh. Kagunturan madu. Kagunturan madu. Kaurugan menyan putih.
kaurugan menya putih. Putih. Sok wangsulan deui kebi. Duh, eta eheng. Ah ya. Wah salah wae atuh. Lah, can. Pokona mah nya salah wae. Kaurugan madu we pokona. Lain etanya seniman seniwati sepuh urang sadayana sumping di atawisna aya Abah Tantan Sugandi. Abah Tantan Sugandi. Aya Bapak Dedi Abah Dedi Sunardi guru urang sarea. Sumuhun Abah Yuharno. Abah Yuharno, Abah Nanang Suheni. Terus dari Bapak Asep Supriyardi. Pak Asep Supriyardi, Pak Asep sebelum teh. Yeah. Iya. Eta dosen-dosen urang sarea. Dosen. Bapak Dr. Lili Suparli. Bapak Dr. Suheni. Bapak Soleh MSN. Terus dari Bapak Dr. Suheni. Aprianto nya. Eta nu ngarojong urang, anu ngagembleng urang di kawah Chandra di muka teh. Ya sumuhun, anu. Heeh, di eta di ISBI Bandung nya. Sumuhun. Eta ngagembleng generasi-generasi muda anu bakal bisa ngajawab tantangan. Ngajawab tantangan ke pikahareupeunana. Sumuhun, Akang. Heeh, da dek mah euy. Teu bisa euy lamun di kreatif-kreatifkeun ge hese. Nah mah kajeng hese aya Akang. Heeh, hese aslina. Nah, kreatif teh eta teh wah, luar biasa hesena. Apa nya bener. Tingali. Gandeng sia. Lain eta gajah na ngomong ku Akang. Heeh, wah Akang, heeh. Ya pokoknya namanya ada orang teh berusaha untuk sekreatif mungkin, seinovatif ya, mungkin. Gitu pan sahur Abah Tantan oge pan. Ya sahur Abah Tantan oge nya. Moal ge urang dicarekan wae dina wayang ringkang teh pan. Heeh, dina wayang ringkang urang teh digembleng. Digembleng di dinya. Heueuh urutna. Heueuh urutna. Lajeun aya urutna panah dibawaan. Heueuh jeung sok puak paok Kang mah pan. Wayang sepon aya keneh nih. Eta anu leuwih parah malena naon? Naon? Monyet, wayang monyet tinggal tilu ayeuna teh. Ting dibawa ku saha teteh? Kumanehna teteh mah teu. Lain da geus saacan dewek asuka wayang ringkang oge euy. Geus eueuh eta wayang teh. Da abdi nu ngecetna kamarana wayang teh nah aya di kosan Jingga. Heeh. Lain eta mah lain eta teh. Eta mah wayang sepon. Heeh. Jeung papanahan. Ya leuleutik kanana ka sakotak eueuh. Heeh. Kan wae cen apa nu bapa maneh? Heeh, kana ada bapa urang nya kan. Oh, pan bapa urang eta mah. Bae mah peuseukeun tutup teflon oge tara dicarekan. Meakeun beas oge urang mah tara dicarekan. Kalah dititah. Pajarku teh wayahna cen penting. Lain. Pangminahkeun lomari aing. Pangminahkeun jeung ka imah. Alah, Jang. Akang. Hayang pakaulan euy ah. Kaul naon Akang teh? Aya. Abi peureuh 7 poe noron kan. Oh, aduh. Eta euy hayang jaipongan sakeudeung euy. Jaipongan? Oh, pik Akang mah atuh bari olahraga. Heeh, jeung sidawala kitu pakaulan lah. Iya, atuh. Da geus sono urang teh. Sareng keneh. Salila 2 tahun pan kakungkung ku corona. Corona ayeuna dibebaskeun. Ayeuna dibebaskeun, tapi sanajan geus dibebaskeun kade protokol kesehatan mah kudu waspada. Aya Akang geus vaksin acan. Geus. Sabaraha kali? 80 kali. Waduh, loba loba teuing aya. Heeh, panaroba nu arep mungkin nya geus we kapaksa ku dewek. Mata sehat dewek. Sehat Akang moal paeh-paeh Akang. Tapi kabeureuh beungeut teh pan ieu teh alatan divaksin 80 kali. Heeh, bener. Karacunan alkohol meureuh. Alah, heueuh. Seniman Siniwati nya eta Bapa Dalang Wawan Dede Amung aya. Aya nyonong. Nya Bapa Dalang Apep AS Budaya aya. Bapa Dalang Apep aya nyonong. Alumni Padalangan SMKI Sarumping ka dieu duh. Ngurunyung. Komo si AUUS mawa. Eta mah anu cakah cikih ngajajapkeun Abah. Nya. Abah Tantan jaba huhujanan bieu teh kabawa angin diongko. Mata kepi ka dieu ge. Kang kanginkeun. Ya. Kang. Aya pamunut euy. Naha pamunut ti saha Kang? Ti Abah Haji Rosad. Naon saurna teh munutna? Anjeunna teh palae eta cina kabumbuleungan cenah ja. Wah, atuh eta mah lagu favorit Kang. Muhun kalandepna teh. Kalandepna. Iya. Muhun mangga Kang. Heeh, sok di kaulan ku sidawala heula. Iya, sok aya sagoongan sewang makanya. Sagarapak sewang mah.
Sok pangkatan Cina Cebrio ah. Kang Egi kayaknya sok. Pang mencitkeun. Bebas rek usaha we eta mah pangkatan. Ya, insyaallah. Ya. Kabumbulengan gi. Yeah. Sangakeun ka Abah Haji Rosad geulah. Sangakeun ieu ka Abah Haji Rosad Bojong Barat Purwakartanya. Nya sing enggal damang Abah. Amin, amin. Sareng Umi Hajah Paridananya. Sumuhun sareng umina geulah. Kasangakeun oge kabuna asti ieu. Sumuhun. Kabogohna Abah Tata. Sumuhun. Kade kudu disaluyuan euy. Saluyu abah. Alah, Nyong. Ah, pakaulan Nyong ah. Na kakak ayah ayah di mana di Palipangker mah mata kese milarina di papantes ku panyipta tembong wujud tanpa sor yang amprok rejeng buktina hoyong tepang jeng kirimna iraha atu iraha tepung lawut jeng pisono tenembongan dipi hemman tenongokan papali lu papali anu bakal malampang di nalamun ampun Abah Haji Rosad gula nakaka ayah di mana matak tak pantes ku panyipta tembong wujud tanpa sor ayang amprok jeung buktina sepuase tong bari ngaroko atuh sincirimna iraha untung teu kana suku oge. Okay. Tepung lawung buktina. Udah hate nu leungitan dan kebah kabur utama. Tuluykeun. Tapi entah dirasakeun. Minangka burung bau dikeun teu mikir teu kendat nguyung. Cicing dieu mah Abah Haji Rosad bawa badu. Ngetung akala. Henteng diem namun yuk si yuk si asi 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 ngelikin kusini nunggu ngarita gusti pecen bongan gusti
aja sini dong. Oh. Ala lonceng. Melatino tapi hati. Nah, bosan sorangan, ayo nyaho. Sete. Naon, Kang? Unga-unga tiba hula keneh anger dek dari gigil. Dikitu-kitu kumaha. Unga-unga dewek niga tiap niga. Tului weh di keplos-keplos segala. Kek ulah sok ngangkap goreng ke batur teh. Lain iya teh naon ku naon iya teh ger bareng suku. Lain. Bukan kedang teh. Ente ye. Eta teh ayam mata ikan di dalengena Kang karunya. Naon? Citrus teh ayam mata ikan di dalengena. Ya. Asli na teh. Asli cangkelen. Gusti nu maha agung unggal-unggal aing unggal-unggal di naon. Mau maneh nabeh teh unga-unga aing teh dikeplos-keploskeun wae. Naon ditati popolotot? Lain popolotot, ieu teh maneh teh ngunang luang dina wayang. Ya dengekeun aya Akang. Akang bin jadi tanaon bieu. Heeh, dewek igel dikeplos-keplos naonan aing maneh? Ulah sok munafik, geuning buleut. Ya kembang beureum buah buleut. Naon kembang beureum buah buleut teh? Ari kembang beureum teh ieu kana amarah. Buah buleut. Buah buleut kana peureup tah. Tong nyarita peureup di nu kieu mah. Naon maksudna Akang ngeti popolotot? Lain maksudna sia teh yeuh, maksud dewek teh, dewek hayang ngiga tuluy di kendangan kumane. Astagfirullahaladzim kutu. Astagfirullahaladzim siga Islam wae sia. Apan tingali di koko. Bieu. Disombong bilang di koko ge sia teh. Ini eta make ikat. Bieu teh nada Islam kudu ku ikat kitu diukurna. Ye, apa dia kurang kumaha tukang kendang beberebetan? Heeh. Si terus anjeun pabedo depi Kang Esang teh panengna. Heh, eta sadua-dua eta tukang kendang si Tresna jeung Mang Bedo der dewek ngigeut dari kendangan ngadu di keplos-keplos. Apa-apaan kamu itu? Nah, orang mah lieur mikiran ka hayang Akang mah dikenangan salah teh dikenangan oge salah. Astagfirullahaladzim. Yeuh tadi teh dewek geus kieu. Kala Akang. Naon abdi mah hoream nyingareupan Akang mah Pahedi. Da Akang mah talukna ku Pahedi. Naha kitu nembleukeun ka batur sia. Lain teh abdi mah geus lieur urusan jeung Akang mah geus hoream. Moal. Mana cing Pahedi na mana? Abdi mah moal lieur urusan jeung Akang mah moal anggeus. Mana? Sieun, abdi mah ku Akang lah, lieur. Eta mana teh boga dekeng. Lain gitu boga dekeng, Akang mah da. Pangna kitu teh. Pokanya Pak Edi abdi mah lieur ah. Tes, assalamualaikum. Tes. Waalaikumsalam, saha di luar? Naon dim, dedengean teh biayeun ti lopo potot. Sopon, bieu teh aya nu olong otot, pap. Oh. Molotot ka abdi da abdi malah dicarekan wae mending ku papap wae. Are mane kunaon atuh? Nya abdi masih dicarekan wae ku Akang cebot mah mangga ku Pak Hedi wae sing hareupan tuh sing. Saha ieu teh saha? Gegedungna teh saha? Pak Iwan. Ieu dengekeun. Pak Iwan mah justru anu nyaahkeun ka dewek. Anu nyaahkeun ka para seniman. Mohon. Dewek ngike didukung ku Pak Iwan Gunawan. Ari kumarane napa teh didukung? Enak ku abdi ge ngadukung Pak Iwan. Hayo. Heeh, berarti ka dewek mantep. Ngadukung. Geuning eta dewek ngike dikeplos-keplos geus aing. Atuh di kendangan mah teu rame, Kang. Sidik dewek teh datang ka dieu teh rek ngahibur. Akang hoyong ngahibur. Heeh. Dewek teh hayang ngigeut, tuluy dikenangan ku parane teh. Atuh nyarita teh tadi ngadongeng Akang teh ari hayang dikenangan mah. Heeh, apa teh tadi oge ngomong, teh tadi ge. Sok. Dewek rek gugu bim. Ya, sok aja pap, gugu pap. Dewek rek ge kenangan. Ngabaris-baris nireun tentara terus maju jalan tuwa. Tah kenangan sok Akang ibing. Kumaha ieu teh maksudna teh? Nyaeta kendang.
Apa nak kang hayang ngibing sok ngenang Astagfirullahaladzim. Lain maksudna dewek ngibing tuluy dikenang dibere kenang di hareupeun dewek. Oh, tepakan kenangna. Oh, oh lainnya. Pang nepakeun jeung apa? Ieu jeung di aya panakolna di emohan meureun. Jang pang nepakan ngan. Tah, sok aja jang kayaknya. Kada tong nepakan ieu sinden nya eta teh kenang. Yalah, sip cenah tuh. Sinden makeun ku papap. Sok, pangkatan Ki. Weh. Jang. Budak saha sih ya? Aya pikeur seueun naon nih. Allah, eta soranan pikeun kitu. Ari, ai awak leutik ai soranan pikeun geledrung kitu. Saha maneh teh? Ngaran kaula Putra Bambang Arya. Arya naon? Arya Sukmanajaya. Alah, Gusi. Lu benar sih, Sa. Ngaran kaula Tayan Ulian. Nyata pun Bara Pradipta Abimanyu. Wah. Oh, iya. Nyak Jang Bara teh. Bang Bara naon, Bang Bara. Teka pinodama. Tak eta mangga pek-pek kumasia. Bima, naon? Sieun teh ngadon bawa nu kieu atuh ka dieu teh? Jang, turun jang eta ka dieu teh. Bawa kenang. Bawa kenangna. Bisa diamuk ka deui eta. Nah, baris. Biru tentara. Aduh, aing lain maksudna. Naon dikenangan model kitu dewek geus tuluy ditepakan kenangna teh cing bener make lagu. Geus naon? Gamelanna tabeuh. Oh, tabeuh. Atuh nya ngomong teh tadi atuh. Cing arti atuh di mana kenang ditabeuh berarti make gamelan. Para pangarsa panayagan sadayana. Dina waktu ayeuna ieu Kakang Astra Jingga belokok Samidin. Kira hade pepayaan gitu. Hayang dipirik ku gamelan. Ya, gamelan mana? Kan? Gamelan. Gamelan di mana itu? Eta suguhan ke apa? Ya, hayang di... Dipirik. Naon? Dipirik. Dipirik, sok pirik. Sok. Bebas lah mirik nama sok. Nopan lima dipirik gue. Dipirik. Sok bebas lagu nama kumumaran nih. Sok sewang gue. Sudah mabuk minuman. Ditambah makbuk judi. Mojang priangan. Aduhai mojang priangan. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Saha nu ridoeun ditujuhkeun. Aduh genah. Wah genah di mana? Sakitu teu pararuguh pabeulit eta. Nu nabeuh saron ka ditu, nu nabeuh bonang ka itu. Ieu nu lagu deur naon saha nu ridoeun. Nya da pan apanan? Jaipongan Aceh. Oh. Jaipongan astagfirullahaladzim. Jaipongan. Iya. Ya, dewek ngiga. Ya, dewek nih ngiga tuturkeun ku sareareak. Oh, nya geus atuh kitu mah. Akang ngiga. Heeh. Dituturkeun ku sareareak kitu. Heeh. Sok atuh ka. Atuh sok eta tadi atuh sok. Koyahna. Tuturkeun. Soki, pangkatan Ki. Sok. Pangkatan kajang. Sok. Yo. Eta saliwet teh ning nu. Sawilat. Sawilat itu ngamni. Siga lain urut guru wae euy. Urut guru. Saha nu guru? Heh? Saha nu guru? Didinya? Wah, abdi. Oh, abdi teh guru. Sumuhun ka Bu Guru. Alhamdulillah. Guru, guru si Panca. Guru si Panca kahiji. Sok guru ah. Sok. Akang ngebing tuturkeun ku sararea. Sok tuturkeun ku sararea eta pakatan heula euy. Tuturkeun. Ah, ya anu geus dari uk jang. Nyi dari uk nyi. Nah, naha? Naon eta diuk? Ah, aing.
Geus ari sampe menyang. Cik. Lain. Lain orang kudu kumaha er? Lah iya, lain maksud kitu, lain maksud dewek ngiga kumarane dituturkeun kitu lain ku gamelan. Dewek teh hayang ngiga, make laguna jaipongan, tepakna tepak jaipongan. Aduh, geus kurang rarasaan mah urang teh. Hah? Teh masalah sih eta mah. Sok rek guru. Hah? Tepak jaipongan. Tepak jaipongan sok atuh, tepak jaipongan. Sok guru. Hop ah. Eh? Tepakanan, eta tepakan kendangna bieu. Bentes. Nyebentes. Sakitu wae, Jang. Han? Sakitu wae. Ya, eta panjaipongan bieu. Ah, geus. Pak. Plan? Pak. Aduh aya anak. Lain ka mane? Oh, belik. Belik tuh. Tapi ka belikna. Kabula, Pak. Naon, Jang? Menawi kagungan artos. Jang naon eta? Keur naon sia teh? Eta abdi teh hayang ngigel, Pak. Hayang ngigel. Suwun Aden menawi Aden kagungan artos. Jang nyawer. Naon maksudna nya abdi teh hayang ngigel di ditu teh aya nu nanggap jaipongan? Pokona mah abdi mah kasbon we heula ieu mah. Kedua iraha we dibayarna mah saka inget. Sabaraha butuhna? Nya aya na we sabaraha? Ke. Urang teang heula. Tata. Wah, beureum mungkul tuh. Aya ieu 1 juta. Wah. Mahi. Alah, nuhun duh meuli bageur kieu kaya Pak Iwan Gunawan. Wah, mah. Nya. Kalau Iron Kasiro. Nampi nya wayana kudu digantian ke sumuhun bae tah. Pak, mana mian Pak? Geus Jang, robatin Jang. Sumuhun Pak. Jadi aing geus ieu. Aya kidalang Yuda tuh. Nya. Kuluh itu sarua jeung dewe gedena Jang. Oh. Naon ieu teh? Dewek ka gigal eta geus dibayar teh 1 juta sih. Bisi butuh duit mah maneh. Oh. 1 juta. Atuh ieu mah kanggo ya maksudna kanggo saha ieu teh, Kang? Keur si laing tapi dewek hayang ngigel. Oh. Kenangan. Tah bisi butuh tamahna tah di Bapak Dalang Yuda Deden Kosasi tah. Ya, oh, aya aya tambahan di Pak Dalang Yuda. Heeh, sok. Hitung labim. Aya 100 tanah, ieu teh euy nyawer teh meuni. Aya 100 tambah 100. So. 100 juta. Pak Hedi. Salah Pak Hedi. Hah? 100, 200, 100. 1100. 1100. Oh, nya 11. Noh, Kang, 1 juta 1100. Beleguk. Dibalik ngitungna. Hujung aya 1100 na tadi. Seuy 1 juta jeung 100. Jadi 1 juta rupiah 100. Jadi satengah 100. Sok guru lah meuli ngitung-ngitung wae meuli hese. Ya sok hanya kala-kala ieu ngitung teh can bener ka hiji. Tong tong ka ngalah ku lagi ngitung heula can bener. Pariksa lah bisi aya nu ieu. Eta aya nu palsu duit teh hiji teh. Ya kumaha bae? Aya nu palsu eta. Sabaraha?
Nah, orang mana dapat nanti 2000 perak? Oh, dah. Mana mah budak kene kena secara. Kedi anak-anak mang kedi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 1100. Ada 1100. 1100 tadi. Pariksa heula eta duitna, pariksa anu bener. Ya, sok Kang, ya, sok Kang. 100 juta 100 ribu 100 perak. 100 100 ewang. Kang pusing Kang, mending menta deui Kang. Pusing menta deui. Nah, kumaha ieu teh? Menta eta 1 juta teh kurang kene. Lain kurang kene, lieur ngitungna. Ari dijejegan mah jadi lamun 1 juta ditambah 250 jadi 250 1 juta. Tah. Gitu. Ya, gitu. Jadi jejeg. Jadi jejeg lieurna. Mere ka mana ah? Tah. Euing aing mangigeul henteu. Duit boborot. Ah, duit geus meunang. Kang cepot geus init. Balik yuk ah. Balik. Hola. Kumaha? Ngeus jaipongan teh. Lasut geulan. Henteu jadi, teu tulus. Henteu wayahna eta balikeun deui duit. Buka utang. Pak Iwan. Tulungan Pak Iwan. Pak Iwan Gunawan. Tulungan ya abdi kana utang yo. Pang nomokankeun ka saya. Pak. Naon jang? Bapak menawi kagungan 1 juta. Eh gitu. Jiklah abdi namut heula. Ah syah namut heula. Pan ieu teh si Aden oge can dibayar syah. Engke jeung rek nginjem deui naon teh tara mulakeun si Leng mah. Deh. Eh. Manusna. Duh. Aya suara satria. Deh. Ulu. Ulah kaget dia kedatangan kau lah. Ada mana? Mantrang mula. Layu teninggalan. Ulu, ya. Lebih kakak sepki sabaning we sareng ieu juragan bang-bang Dewanata bajak nya leres wae om main cenges punten manawi ieu mah manawi bade tumaros dupi jalan ka nagara Wirata ka mana ka Wirata ka Wirata mah memang ngulon ka ditu. Kawirata teh ngulon. Ngulon. Lempeng ae katun ka itu. Lempeng katun ka itu. Aya tanyakan, tuluy nanya. Aya pudunan tuluy mudun. Teras we aya pengkolan aya parapatan di dinya. Ya. Eta mah pilih we bade ka mana eta ka paling mana? Aya warung di dinya teh. Kunaon ieu teh? Tah, di balih dinya aya grup jaipongan pilih salira bade boborot. Pilih bade wirang di dinya. Bieu teh asa ngadengikeun jaipongan euy. Cenah di mana aya jaipongan? Di palih ditu tuh. Ah nyaan. Nyaan. Lah dewek erek-erek ieu ah, rek gigel ah cenah dirinya teh anu eta teh cepot grupnya. Cenah mah cepot grup anu grupna teh cabutan hungkul. Paingan boborot meureun nya, da maneh nanu boga grupna meureun. Aya naon cenah Jang? Ruka Kang itu di payun. Aya nu. Hoi. Aya Sartia. Satria. Dugi ka gining kitu uluh. Ulah. Itu Satria nepi ka mamawa celeng naon teh? Ah, ieu nyebut celeng cileuy. Lain celeng. Gua gelo meureun. Eta maneh eta teh irung atawa pipah? Ieu mah irung. Lah pipahnya irung, pipah sia. Irung, pipah. Ni nepi ka kituna eta jelema. Meni irung eta irung. Ah pipah, heuh atuh pipah. Lah
menyaya pipa etap menepi kalian lah ya dua. Sigelo, sigelo. Nah, kayaknya. Jang calik, jang calik. Semun. Pak, di mana abdi calik apa? Di tukang. Di pangkar atau kayak itu? Pangkar akang. Kita belum nyanggui gitu, gitu. Cik atau keharapan seetik. Gusti. Lebih ke tangga-tangga. Ke tangga-tangga apa itu di tukang. Dola so keharapan dola. Eka laju ayang mau diharap kayak itu. Alah. Alah. Mau aja lomang gitu. Ah, mau di mah dari kota. Mau dari kotanya. Di beragama jalan aja di aspal. Maha? Di dia mah jalan aja di aspal. Ya, di aspal. Tuh. Ya mulus. Si horeng ayak kene lomang teh jang. Ayak aspal lah baseuh kene kang. Isti meni reuwas aing. Jadi. Ieu hate nepi ngagebek. Naon sih teh meni ngagenjreng? Lain eta juga teh moal aya lomang. Ya. Yeah. Kunaon deui eta bieu euy? Lain eta mah dalang ngecetakeun ngegecrek. Lain eta mah. Ke. Ari anjeun saha? Kaula? Ya. Kaula Bang Dewanata. Dewanata. Leres? Dupi eta anu pengkersa. Simkuring nun Semar seun. Semar seun. Semar Wungkul. Wah, sia teh ngaran teh ongko Semar seun, ongko Semar Wungkul. Kumaha ieu teh? Rek mana sia? Nya Semar we. Oh, Semar we. Oh, kumaha maneh we ah? Nyeur aing. Semar bot. Ari eta saha anu beureum beungeutna? Abdi kulan. Gonjales. Monyo Gonjales. Rajeun aya Gonjales pincang. Worompol. Sakitu eta suku eta nepi ka bareuhna teh pan. Aye membal kukuna coplok sih. Ari eta anu pang tukangna anu tadi tigebrus saha? Abdi kulan. Heeh, saha jeung? Ngaran kuring. Saha? Hedi Risdiana. Wah, paingan ganteng. Hedi Risdiana makasih belgu. Coba bageur naon teh? Isuk ge mere duit kira. Lain mere duit maneh nu kudu mere duit nu belgu. Minjem gamelan gini wayang naon teh? Teu kebelek ka era we eta. Dupi salira saha? Ngaran kaula. Ngaran kaula. Trigantalpati. Wah. Trigantalpati. Di mana sih? Ari eta nu pengker. Wing. Dalang uju. Oh, dalang nih. Dalang mana teh? Paingan ngadengikeun jaipongan teh haget ngeuna mah sumanget. Tekaur aya nu ngesetkeun rebab. Tekaur aya nu nyawer nu mere duit manehna mah. Weh. Kawar nepok kebok dituar sih. Nah, salira dugi kan naroskeun ka mana jalan Nagara Wirata. Mereka saha. Salaresna memang kaula teh aya kapelentingan, aya kapelentingan. Kapentingan. Aya kapentingan nya eta ka Raja Nagara Wirata. Deh. Anu kakasihna Prabu Matswapati. Apa teu Matswapati? Teu. Lain kemana aja? Perlu harap. Emang ini sentimen kang. Sentimen gede amak nong teh. Ka Prabu Matswapati. Aik itu ayak karap naon. Nyaeta kaulah teh rek neangan jalma anu ngarana Yudhistira, Arjuna, Nakula, jeung Sadewa. Yeah. Katambahan cenah boga punakawan ngarana teh Semar, Cepot, jeung Dawala. Hiji deui. Hiji deui gareng cenah mah gareng mah geus dikulub modar eta teh eumeh. Bapa dikulub lah teh aing. Bareng jeung Waluh. Lain siga nu geus wanoh we jeung urang geus. Siga nu geus loma we. Kitu heuh asa mineng pangi kitu saha. Mineng saha ya Kang? Saha jeung. Cik. Naon sia?
Lain dewek teh asa geus ngarobong kungsi ngarobongan jeung maneh teh. Asa asing gitu. Kayak gitu kumaha? Kungsi diajak. Mun teu salah maneh. Aduh, harita teh mun teu salah mah di Brebes ya, di Brebes. Nah, Asia. Nah, saha maneh teh? Aing go nyales. Oh, aduh. Go nyalesnya. Heeh. Aing maneh teh mun teu salah mah ieu nya rapi, rapi nya rapi. Rapi. Rapi naon? Rapi Ahmad. Lain. Lain sia. Ah, Rapi Ahmad. Lain. Rapi Ahmad sia. Ye lain. Geus atuh geus. Aku. Sok sia. Rapi Ahmad lain. Oh, atuh aing Rapi Ahmad. Nyaan maneh teh Rapi Ahmad? Heeh. Duh. Kira aku Rapi Ahmad tapi ka brewes gitu. Ajeun sini. Ongko maneh na memaksa sia ka aing. Amkeun euy. Ulah amkeun ka pancing euy. Lain bisi der ngrewes ge kumaha. Mamun ngaletak ngokos. Mamun ngaletak. Sia. Ka aing ongko maneh anu maksa ka aing sia. Urang ajar ting sedepek. Goblok aing nyebut depek euy. Ai banget lempeng jeung jidar. Salira teh pade milarian Pandawa. Wah, wow, Pandawa. Sabab Pandawa anu kadua geus paeh dileleungeun kaula. Aya nah. Aneng atuh. Eh, si eta kana sirah bleguk. Urut pitrahan kemari. Eta meuli kokoceakan naon diperkosa teu. Ujung kokoceakan. Heh, dewek teh rewas eta jur kadenge ku aing. Nah, aku mah kitu. Eta teh na juragan Bima. Kayak gitu. Heh, geus ka masing pati cuma kadeng pelayak. Tos baon. Usaha. Tos baon. Usaha. Eta teh ku jelema eta. Ngarewat. Ka jebeng-jebeng we tumpah. Nu sejang. Ni da kadenge atuh. Udah. Atuh nama kenyukul. Udah dikitu-kitu. Gusti nu Maha Agungnya. An kitu pak. Ah pira kuting. Dan juragan agung pada gagah sakti mandraguna. Mau air bisa ngelehkan. Mau. Kugerem na oge. Ini hayam oge. Lucat. Tapi kan tengenok deh. Nah maka jeng tengenok. Oh dah hayam na jalu. Ah. Jadi. Jadi hayam na jalunya. Mau ngenok bulu. Mau. Salira parantos ngelehkeun Bima Pandawa kadua. Bener. Matani upami kitu mah kalaresan. Adeh. Kaula teh milarian anjeun. Naha neangan kaula? Ieu anu diteteangan ku kaula sabab anjeun anu bakal ngaruksak katengtreman Pandawa jeung Kurawa. Anjeun teh sabenerna ulun-ulun dina kajadian ieu Pandawa di hukum 12 tahun. Deh, dalangna. Anjeun sabenerna dalangna. Tong disumput-sumput, kaula apa? Kaula nyawang ketika anggangan. Anjeun sabenerna dalang. Dalang naon? Dalang kerusuhan dina ieu acara. Hahaha. Acara naon maksudnya teh? Nah, wah Isra Miraj. Wah, acara jaipongan kene. Aya kintunan lagu. Acara samen. Dalang karusuhan naon kaula? Pandawa getreng jeung Kurawa teh halatan ayana anjeun. Wah. Kurang ajar sih. Oh, nudingkeun. Nudingkeun ka kaula da bener. Kaula apa pisan? Apa? Anjeun ku kaula diteteangan. Anjeun wayahna kudu balik deui ka asal anjeun dipodaran ku kaula. Kurang aja. Aya anak, Pak, ka pengger, Pak. Aya anak, ya. Hati-hati, ya. Oh, ayo, Bang. Iya, gue jales. Nah, ntar rupayan ya. Kesini, mendekat di kau. Ayo, naon.
Ayeuna maneh bakal dipaehan ku aing. Nah, pedah naon dipaehan? Pokona maneh kudu paeh ku aing. Sok hayang nyaho. Maneh mun teu salah da aing ge nyaho sia sok lalajo dina YouTube. Oh. Nah, saha dewek cepot ya? Oh, tenar mun. Tenar maneh teh sebenarnya. Moal dipoto heula jeung aing. Moal curi teuing aing. Mikiran Asep-asep. Henteu sia teh. Artis-artis lain. Lain. Sok itu bau aduk teh. Si Gero. Beungar henteu. Sia teh. Beungar henteu. Pokona mah maneh kudu dipodaran ku aing. Aing teh geuleuh ka maneh teh. Di baheula dimimiti lalajo wayang aing geus geuleuh pisan ka maneh. Lain naon maneh teh teh sok-sok jarekan wae tukang kenang. Heeh bener. Tuhun. Ah, ulun jarekan tukang kenang. Ah, sia. Pajar ku teh dikeplos-keplos sidik maneh teh mayar beleguk. Aya bahan mang meunangkeun ka buta poe ieu mah urang. Aduh, hayu kumaha? Aing nu ieu kasalahkeun kieu. Ah, sia. Aing teh ieu sabenerna simpatisan dalam Bima Perbawa aing. Ah. Aing kitu kumaha? Pokona maneh ku aing kudu dipodaran dicerek lain naon ieu di Brebes maneh harita geus neungeulan si Bima. Eta ku inget si Gero. Sok sia. Kang Diat Brebes eta laporan ka aing. Cenah si Bima nepi ka geunyur. Ku Eyang Kakung. Ku maneh sia. Ku Eyang Kakung naon teh? Ku Kang Awo naon teh? Ku Mamania diurusna ge abi teh, Pak. Diurusnya itu si Bima kumamah ni asinin jengku si Aldrian sok sia si Aldrian mah temani alah entah itu lebih ke pepanjangan pokoknya dipodaran ku aing ya aing mah geuleuh pisan ka sia teh wayahna sia dipodaran sok kayaknya oh aing mah wajieun ka sia sanajan gedena oge sia sedang menurut perang mulai. Modar, coba-coba. Woi. Woi. Cek pri kau sungut sih teh goblok. Jangan nikah cuntu aing teh. Enggak kali. Modar sih sok. Kepengkek ieu beung sia. Aduh. Tolong, tolong. Tolong, tolong, tolong ya. Sia. Mana kana benang mun. Aduh. Ya, woi. Siapa ni? Luar biasa eta euy. Aya rincah. Oh, sukuna ucang ange euy. Main. Hebat main euy. Woi, sak euy. Woi, iya, sak euy. Woi. Iya, woi, sak. Woi, ya. Woi. Anjir, liur. Modar sia, hudang. Udang sia. Duh. Kehe aduh. Sok sia rek kumaha? Sok. Woi ya, sok. Woi ya. Ke mana deh? Moda. Kilo. Tenang udang. Anterin lawan. Akan. Wah, sia. Udah. Eta irung nepi ka panjang kitu. Sok, sia. Eta panon. Irung kuring mah luar biasa. Teu asa eta panon nepi ka gede-gede teuing sia teh. Sia, modar. Sok. Wais. Dik. Eta bujak pacok sia. Bujak pacok deui. Wai. Ayek. Eta mending ngeblowok kana panon euy. Kehea teh sia. Kade atuh akan. Sok hayang nyaho aing ah. Samarukna. Sok sia. Sia. Sok sia hayang nyaho. Eyeuh geura daun. Pia, pia, pia.
yep. Ya. Oh, dia teh jelema teh. Yep. Kadia. Ayep, Saripudin. Oh, di Garut. Saha mana teh? Ayep. Ayep mana? Ayep Saripudin. Ayep Skopi. Oh, Ayep Garut. Oh, Ayep. Sokanya. Sok si hayang nyaho sia. Oh. Mari. Walah. Kehel. Kana tengek euy. Acan siapa? Modal. Iya, woi sap. Modal. Ilengen wing jadi kieu lah. Kade atuh dicengklak kurang. Bisa misalah sia euy, bae lah ieu reut. Ya. Sok ayeuna mah paduduan jeung kaula. Modar sampean. Urang tandingan jeung kaula. Coba coba maju modar. Wajunya petunjang muncang
Gatot Kaca Kering ayah di dia. Ayo, coba-coba. Kodar. Lepaskan kau lah. Kodar. Lepaskan kau lah. Iya. Kodar, bangsa. Oh, jir. Bukan Gatot Kaca. Wah, ayah Kang Sumping tuh. Oke. Busi, juragan Gatot Kaca. Ayah, Kang. Ayo, musuh juga. Ayah, anak. Wah. Ayah, juragan Gatot Kacanya. Ayah, wah. Ayah, itu pun bapak sih gak cumi-cumi. Kodar, si Gatot Kaca ngehalangan kan? Kodar. Ayo. Woyah. Iya. Cuman dari bapak aing nepi ka ngemasing pati. Kodar. Iya. Kodar. Gatot Kaca, mundur! Wah, kuat! Wah, kuat gua. Wayah, nah mundur! Mundur, Gatot Kaca! Kukaulah, Gatot Kaca! Mana si Gatot Kaca? Ayah, di paling lebak. Kita mudul kukaulah. Ayun lawanin kaulah mas ya. Kurang ajar. Iya. Aduh. Oh ya. Lawanan makanan kesakit. Sihir sayang cuma para. Iya, iya. Iya perannya tak trigantal pati. Duh. Nyatana dijawab. Kenaku pangebuking iya. Bang Dewanata. Iya, iya. Lengit tanpa hilang tanpa karena dadia. Prabu Sumala. Nyatana Ramana. Pati Harya Sangkuni. Duh. Wah. Nyah, cekaulah oke. Deh, kumaha aden. Si Suwala. Deh, eta nuti kapungkur manasan wae teh. Nuti baheula manasan hayang ngaganggu astina. Deh, tenan aden. Paingan tiba heula kaula teu bisa betah di astina teh gara-gara aya siapa. Nurun ka putrana. Katamah-tamah ayeuna ka anakna si Sangkuni. Dipodaran ku kaula Sangkuni oge. Deh. Sal Satria, suka anon bebela sabar. Aduh. Cicing atuh meni. Cenaman eta ku newo-newo wae. Ku newo-newo wae. Dek mah. Eta gitu. Cicing satu tuh.
Ari anjeun teh sa. Kaula teh Bang-Bang Dewanata anu kapancen ku Prabu Prabu Matswapati. Anu tadi teh sabenerna eta teh Sukma Akmana na Prabu Suwala bapana Arya Sangkuni. Komo bapa? Anu salila ieu manasan mangaruhan ka Kurawa jeung Panawa. Eta teh kitu. Ari tapan Panawa. Lebih salira sa. Kaula teh sabenerna anu nyaah ka Panawa. Adeh. Anjeun salaku anakna Pandawa geus bisa nyaah kanu jadi bapa. Deh. Pon kitu deui kaula oge nyaah ka anak kaula jeung ka incu kaula. Alah. Nah, saha ieu teh? Gua Pak Iwan Gunawan nyaah pisan ka uyutna. Da eyang ieu mah. Gua Abah Tantan gitu. Ah, jiga na mah. Tapi da aya keneh Abah Tantan. Aya. Nah, saha salira teh? Ieu pranyata. Bang-Bang Dewanata leungit cirim nu sayak ti ilang warna nu sanyata. Ieu geus. Da dia Sukma Akmana na Pandu Dewanata. Alah, alah, juragan Panu Gatotkaca, bapa anjeun geus salamet di sapta pertala geus ditulungan ku. Hiang antaboga telah melangkase tuluykeun perjuangan anjeun oge para Pandawa sadaya. Sakitu ti Eyang Pandu Dewanata. Ayah. Geuningan eta teh tuang aki. Gusti. Tuang Eyang teh aki kaula suhun. Gusti. Kan? Nangis ga? Lain. Kunaon? Lapar, Bos. Capek berarti kita tadi di Astina. Alah, ya. Akang. Ah, sakitu anu kapehatur nya. Aduh, mohon Akang. Geur meuleuwih di teu leuwih setengah jam deueuh. Akeun aya leuwih kana. Heeh, sakitu anu kapehatur ti Akang sapara kanca ti lingkung seni generasi loka miwah ti Padepokan Sunda Mekar. Laras. Hapunten dina samudaya kalepatan Akang. Kalayan muga-muga urang tiasa dipatepungkeun lawung di paamprokeun jonghok deui nya. Amin, Akang. Dina sanes waktos kalayan urang aya dina kasehatan. Amin, Akang. Panjang yuswana, ageung milikna. Amin. Pokona mah ti Akang sapara kanca sapunyere pegat cimpai paturai patepang deui. Kembang pinitik sinebaran sari tutup catur kandaga carita tutup lawang sigota. Thank you.